Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu dipihormat Bapak Ibu Dewan Juri, anu dipihormat Panata Calagara, sareng Akang Teteh Pamirun Pasanggiri anu dipikanya. Sampurasun. Puji sinareng syukur kagungan Allah Subhanahu wa taala anu Maha Ghafur, anu parantos maparin mangpirang-pirang kanikmatan sareng kasehatan ka urang sadayana. Dugi urang sadaya tiasa riung mumpulung di ieu tempat dina kaayaan sehat walafiat. Teu hilap, sholawat miwah salam mugia langgeng ngocor ngagolontor ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargana, ka para sahabatna, para tabiit oge tabiatna, tuk dugi ka urang sadayana anu mudah-mudahan kalebet kana golongan mantena. Amin ya rabbal alamin. Tepangkeun wastapun Rizka Fitriani ti SMA Negeri 1 Dayakolot. Dina danget ieu simkuring bade ngadugikeun hiji biantara ngeunaan ngamumule budaya Sunda. Budaya urang teh salaresna mah seueur pisan. Tingawitan basana, kasenianana, kadaharanana, jeung sajabina. Kukituna hayu atuh urang guar sasarengan. Anu kahiji aya basana, basa Sunda. Basa anu kedah dijaga kamekaranana ku urang. Prak pake eta basa Sunda dina kahirupan sapopoe. Diajar make tata krama basa anu hade. Panan basa teh ciciren bangsa. Aya basana, aya budayana, aya masyarakat anu makena. Anu kaduana aya kasenian. Kasenian urang Sunda teh seueur pisan geuning. Di antawisna aya jaipongan, pencak silat, angklung, calung, wayang golek, sareng kakawihan. Cara ngalestarikeunna, urang tiasa ngiringan ekstrakurikuler kasenian Sunda nu aya di sakola. Atanapi ngiringan padepokan silat, sareng ngiringan sanggar tari jaipong. Anu katiluna aya kadaharan urang Sunda. Di antawisna aya awug, surabi, combro, dodol, peuyeum jeung sajabina. Tangtu urang tos terang kanu kadaharan urang Sunda. Tah simkuring mah resep pisan kana peuyeum khas Kuningan anu karetna teh kacida. Cara ngalestarikeunna, urang tiasa ngayakeun atanapi ngiringan festival kuliner kadaharan urang Sunda. Ciga festival kulineran mie eling ulang tahun Jawa Barat anu ka-77. Cendekna, urang teh kedah ngamumule kabudayaan urang Sunda. Upami sanes ku urang bade kusaha deui. Kukituna simkuring bade umaja ka sadayana, hayu urang mumule kabudayaan Sunda. Budaya urang sararea. Mugi-mugi kabudayaan Sunda teh kapiara salamina. Sakitu anu tiasa kapihatur, nada agung cukup lumur, nada jembar pangampura ti Bapak miwah Ibu kalih rerencangan sadayana. Baju jubah calana cutbray, hayu dadah yu bye-bye. Kopi pahit tong diinum, abdi pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.